Bangga pandangannya diangkat ibu-ibu. Sadayana diangkat pandangananna. Tuh. Goyangkeun, goyangkeun. Tah, sigap. Mohon. Rabbi khonan Taha min nur Fihi ihtiram Fihi ihtiram Nadahu ahad Bilya mukhtar أنت الأمين أنت الأمين يا سيبو تدينا ربي خلاك طه من نور فيه اضطراب فيه اضطراب نداه بل يا مختار أنت الأمين أنت الأمين لا مرتقى بيت المأمور صلاة الجليل باهر جليل ربي خلاك طه من نور فيه احترام فيه احترام فيه احترام نداه
runduh. Tingali socana raraena jiganu tarunduh. Kumaha urang yen kesepakatan bae. Lamun memang jamaah tunduh, ubar tunduh mah eueuh deui. Iwalsa lamun teu sarenged, lamun teu ngedenghe ngan omat, lamun nu hadir sare Bapak Hasan ulah ngilu sare. Sabab kin uih bingung sasalaman jeung saha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga, cakep gitu ulah cicing wae. Anu ngajawab salam sing masuk surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam beas-beas, kue-kue, rujak bebek, cakep. Nah, gitu. Anu ngajawab salam biasa weh uce ulah bari jeung ngambek. Innallaha yuhibbul witra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun bayem, cakep. Anu ngajawab salam itu aki-aki di jero masjid beri gagayem. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimus sholihat, wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa sahbihi ahlil fadaihi wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Cara ngadenge sinden beda mengadenge sinden mah ngahiliwir angin bijil dina tunggir. Eta angin bijil dina tunggir lamun nembang kena sinden cek bapak tobat. Ayo ngaji mah leuleus aleuh. Cing semangat ibu. Uih ngaji di dia mudah-mudahan urang sene keng keberkahan. Amin. Da ustad oge datang di patola ka dia teh butuh nunamina du. Doa. Ustad oge jauh-jauh di patola datang ka dia butuh nunamina du. Dukungan tuit laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Allah laqad
كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ungap beda ibu mabuk berkat ente juga Bapak Mantri Parjo langsing tuh Bapak Mantri Alo jeng Abi Sarua jalmi simpel cing pelendung Abi sarang Pamantri Alo Pamantri Mahdi anu ngolem alhamdulillah kategori jalmi bunga nya kembung di tengah ripuh ngaji kori teh ayeuna mah kudu mawa kompresor cek budak santri teh mang ngaji teh tanafus nyopet wae napas di tengah-tengah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira wa qala aidan innama buitu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil ilahi anta maqsudi wa ridoka matlubi a'atini mahabbataka wa ma'arifataka Allahumma jal haja jam'an marhuma amin wa tafarukana min ba'di tafarukan ma'suma Allahumma jal haja jam'an mubaraka wa tafarukana min ba'di tafarukan maghfira. Allahumma rabbana hablana minas solihin rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama amin ya Allah ya Rabban. Na aminah teu kompak sugan pedah teu ngarti mantri rabbana rabbana geda teu ngarti jadi doa teh jadi teu khusus sabab teu ngar ari ibu butuh kana doa hoyong diijabah doa cik urang translate terjemahkeun kana bahasa urang kahiji abi ngadoakeun bil khusus kanggo para ibu sadayana mudah-mudahan sing dipasihan carogena teh anu saleh tarik amina sabab ngar. Abi ngadoakeun kaum ka para bapak sadayana mudah-mudahan sing dipasihan istrina teh anu soleha. Pan salah sahijinna kuncin asup surga teh istri anu soleh. Aya kahayang bapak dinu hatena masing-masing kos batur. Leres. Hayang naon sih? Hayang nyandung. Ayah gebugan tapi ayah syaratna opat syaratna syarat jalma lalaki nu hayang nyandung ayah opat kahiji raja naon cenah kahiji raja kadua konglo merat katilu kiai kaopat nu gelo. Cik, orang analisa hiji-hiji. Salah ibu raja lain. Aman. Tong loba lagu sia teh raja lain. Pejabat lain segala yang nyandung. Lain raja aman. Salah ibu konglomerat lain. Aman. Boro-boro konglomerat emo kita ka bayar-bayar. Mang kunaon mang nu katilu kiai lain salah ibu aman berarti lemun kadengi salah ibu kawin asup kana kategori anu kaopat alias jelema ih lain cek uing teh mah uuh eta si Bilar oge ditewak polisi gara-gara dilaporkeun urang mah ngadukung pisan ka si Lesti ngarunyakeun pisan ka si Lesti
Terus dilaporkan, diasukkan KLP, dicokot laporan anak, balik deh. Kabehan simpatina lengit ke si Lesti. Ustadz jadi ngomongkan si Lesti. Orang lain ngomongkan si Lesti. Orang perlu iktibar tinu kejadian eta. Bahwa karidoan Allah gumantung karena karidoan salah. Salaki ibu lamun hayang asuh surga kudu menang karidoan salah. Salaki maka nalika orang emosi jangan pernah mengambil keputusan dalam keadaan emo. Insya nukatilu abi ngadoakeun kanggo sadayana mudah-mudahan urang sana dipasihan incu katurunan tur ahli waris anu soleh sareng soleha. Tapi tadi Aminah teu kompak. Paingan atuh paingan kuring ngadoa teu kireum-kireum dibarengan ku pikir sinareng hate tapi hanjakal geuning nalika abi ngadoa aya kene nu hadir ngope pangorekeun hape aya tembalan meh rame ngope pang ngorekeun asep ya urang dieu mah emang resep nalarembang namun teu dialokana camplang. Paingan atuh paingan kuring ngadoa teu kireum-kireum dibarengan ku pikir sinareng hate tapi geuning hanjakal aya keneh jalmi nu hulang-hulang bari malaweung aya hulang-hulang bari mana boong atuh mang. Paingan atuh paingan kuring ngadoa teu kireum-kireum dibarengan ku pikir sinareng hate tapi geuning hanjakal aya kene nu ngeleupus bari jeung udud aya ngeleupus bari jeung udud tong dipareumeun nu dilebet masjid tong dipareuma nu keur udud tong dipaehan nya nu udud tong dipareuma udud nang meuli akang leres sanggeus udud batuk akang leres sanggeus batuk dibawa ka mantri pamanti parjo akang leres teu cager ka pamanti parjo dibawa ka rumah sakit leres dibawa ka ICU leres. Nah, namun hayang cagur eureun udud insya eureun meuli ganti menta. Hadratil mukarram para alim ulama, para kiai, para ajengan, para ustad wal ustazah, para sepuh bini sepuh, kesepuhan khusus, pengatur waktu, penata acara, Kang sering pernaknya di MWC luar biasa aktif terus kedeng si salah nyebut mana Kang ieu teh ka saluh hormat bil khusus kanggo ka Bapak Lurah mudah-mudahan urang doakeun anjeunna sing janten pamimpin anu amanah Bapak Ustadz Ofik pengasuh TPA pengajian anak-anak mudah-mudahan sing tambih ilmu na berkah ilmu na seerizki na my best friend Ustad Uje muda Ustad Hamzah pengasuh Masjid Nurul Hidayah luar biasa sakedeng-kedeng teuing atuh ceramah teh muka opat Bapak Al Mukarram Bapak Kiai Haji Hasan. Amin. Gitu. Itu ulah sok nyumput di nucaang. Mas antren maneh nagi sarua ngan pura-pura teu bisa. Itu ya mudah-mudahan ilmuna sing manfaat. Bapak RT Nayan, Bapak Manti Suparjo dan semua orang yang telah mensukseskan acara
peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengluhung kol buka jembaran mana? Puji nu jantan penghias ati, puji nu jantan penghias rasa. Puji hayu orang sangakan kanu maha suci Allah Rabbul Izzati. Puja orang sangakan kanu maha kawasa Allah Azza wa Jalla. Niti wanci nu mustadi nincak mangsa nulugina. Takdir tetiasa dipungkir, kadar tetiasa disinglar. Ngelet ngengke ngapan dalet gemat gematnya tangkinang alhamdulillah. Dina wengi orang sadayana tiasa kumpul ngeriung, bongkok ngaronyok dina raraga mengeling dilahirkan anak Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Misal jengat teka kilir-kilir dina pikir teka beku-buku dina kolbu upami saudono mantemah walaulah joharu pila ini akrobo fi kolbi, jauh di mata dekat di hati. Rahmat miwah salam kaulul jengan mudah-mudahan sing dikucurkan amin, sing dikucurkan amin, turus sing dikecerkan kanggo cucunan urang upang nyongcolang nasa alam marcapada. Kangjeng Nabi anu sajati anu menatata titi insan berbudi lirga pura anu direnggi-renggi anu sengit anu belening sepanjang peting nyambuang sepanjang berang negakan kalimah toyibah di masyarik bugi ke maghrib anu muna-muna urang sadayana anu tumutkan ajaran mantena singkenging syafaat mantena kanggo jaga di yaumil qiyamah amin ya Allahu ya Rabbal alamin. Ibu tos wengi urang gas wae gigi opat supaya cok tiga cok kali gacok coc. Sabab temana kaitan deng sukses mana menjemput kesuksesan baik mirip-mirip sareng Pak Ustadz Hamzah ge karena tos request temana kesuksesan. Ibu, ibu hoyong bagja dunya bagja akhirat. Bagja dunia, bagja akhir termasuk orang maut masuk lebet ke surga Gusti Allah palai. Naon resepna cik? Bari jeung hese, kacida hesena tapi cik urang sadayana bahas hiji-hiji insya Allah. Lamun urang hayang bagja dunia, bagja akhirat maut lebet ke surga Gusti Allah tinggali biwirna. Di dunia urang kena jadi jalmi anu taat. Ati Allah wa atiur Rasul yen urang teh kedah taat ka Allah taat ka ro. Lamun urang hayang bagja dunia bagja akhirat maut lebet ka surga na Gusti Allah di dunia urang kedah jadi jalmi anu tawadu. Cek weh nyetempo biwirna naon tawadu lain tanama waduit. Tawadu hirup DPDP hirup teu som hirup teu bedeg hirup teu guma rek naon anu bikin kasombong ku urang. Nalika leres saur tadi Bapak Ustadz Hamzah urang lahir ka alam dunya ti rahim indung dina kondisi anu letih dina kondisi anu lemah dina kondisi anu leles lesu lemah letih letoy la ta'lamuna saya leres urang teh lahir ke alam dunia teh dina kondisi teu nyaho naona teu apal naona naon anu pikeun sombong ku diri urang karena enjing jaga ning geto urang sadayana bakal ngalaman nu namina mati salah wae cenah. Cek uwe ke tempo biwirna karena enjing jaga ninggeto urang sadayana bakal ma cik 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 lamun urang dia mati urang dia maut kumahat urang dia maut terus kudu dikumahakan dikubur beda ajaran aja abi nu abi mah diditu lamun nu mautnya dimandian heula untuk ujung-ujung dikubur. Oh, ustaz teh mah ngaji teh ngajebak wae meh kontentasi. Ibu teh lain salah dina ngajawab karena ibu teh ngajawab kurang konfirmasi. Salah malulu. Ibu molohok we. Lamun urang hayang bagja dunya, bagja akhirat maut lebet ka surga na Gusti Allah. Naon tadi ibu di dunya urang kedah jadi jalmi anu
tabah taladi wae tak tabah tabah dalam menghadapi cobaan hidup ya, karena manusia tidak akan diberikan cobaan di mana kadar keimanannya masih tipis ya, betul apa tidak suara syaita agi mahulud koskio. Lamun orang hang bagja dunia bagja akhirat maut lebet ke surga na Gusti Allah, ibu di dunia orang kedah jadi jalmi naon anuta tawakal salam lulu terang tawakal tawakal terang tawakal itu berserah diri sepenuhnya hanya kepada Allah, betul, bersandar diri sepenuhnya hanya kepada Allah, hanya kepada Allah lah kita memohon pertolong, hanya kepada Allah lah kita memohon sesu fa iza azamta fatawakkal ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil. Sok diaos sabara kali ibu terang te la haula wala quwata mangrupikeun hiji amalan para malaikat di langit. Subha subha aya dongengna hoyong terang dongengna hoyong kajen bari diuk bari diuk kajen dicontohan ibu da jaman ayeuna mah ustad teh memang keur loba proyek, jadi lamun loba proyek KBG abi pamantri alo pamantri farjo sadayana terang bahwa harus banyak minum karena di payun aya cai izin abi bade ngaleuteula eueuh susuan loh. Tapi ketang di wartosan kupun bonjo papa papa ulah nyusu di luar ibu terang te kahadean nyusuan budak. Lamun sakali nyusuan budak maka ibu dibalas 10 KHD. Sakitu teh nyusuan budak. Sepuluh. Sakitu teh nyusuan bu. Komo nyusuan bapana mah. Lamun nyusuan bapana insya Allah do. Dobel. Dosa-dosa. Balik tadi mangagen TWLW tu cek ustad oge nyusuan budak 10 kehadean sekali ngecrot lamun nyusuan bapak nama komo dobel nya balik tadi segagen TWLW dek nginum inum nak ajaran Kangjeng Rasul bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah aus kene bismillahirrahmanirrahim aus kene alhamdulillah bu tilu kali ngaleut di awalan ku bismillah jeung alhamdulillah dalam setiap tegukan insyaallah ibu tubuh ibu terhindar dari keinginan untuk maksiat insya asok nginum gitu asok berkaitan dengan tawakal la haula wala quwata illa billahil aliyyil. Oh, tanggal jauh itu mah. Ibu, da emang cuaca na model kieu mah bapak-bapak mun ngaji resepna kuduna bareng jeung dongeng. Satuju ngadongeng? Bismillahirrahmanirrahim. Ieu dongeng biasa dicaritakeun ku para kiai kapungkur. Seueur hikmah dina dongeng ieu. Dicaritakeun hiji raja boga anak awewe. Lain gelis biasa, lain gelis biasa, tapi gelis pisan, gelis kawanti-wanti endah nama liwara ditilik tigigir lenggik ditetep tiharap siap oh bandingan anak gelis. Tapi eta anak raja geus beranjak dewasa dikawinkeun. Sanggeus dikawinkeun tilu poe nanggap organ tunggal film topeng jeung sajabana. Isukan pageto ka kuping minantu raja maot. Minantu raja mah
cek raja, gampang cuman minantu kawinkeun deui. Dikawinkeun deui. Boga besan anyar deui tilu poe maot. Gampang neangan deui sugan. Dikawinkeun deui tilu poe aneh. Ieu minantu aing pararae wae. Aya naon? Bingung raja. Ngohuleng rekam nengana pangrungu ora dirungu anan ninggal ora ditinggal mujas medika yang ngagung rum rum aru seripa matri ning rasa rasa suci kang diwicik prama sabadarana Raja bingung minantuna para raeh wae. Kumaha atuh ieu? Ngaji tu ngorobrol wae. Raja bingung ya. Bantuan mikiran minantuna para raeh wae. Sayembarakeun sugan tawarkeun ka tukang hansip. Sip. Dek teu maneh kawin jeung anak raja. Anu paeh teh jor teuing. Mendingan nini-nini di imah jinting susuna peot ge. Daripada aing kawin jeung anak raja bari jeung geulis ge keesukan aing paeh embung. Hansip embung tawarkeun sugan ka tukang ojek. Cek tukang ojek narajis teuing. Bari jeung aing ripu setoran emok oge embung daripada isukan aing dikubur mah. Masya Allah tabarakallah bu ayah hiji santri 10 tahun mas santren dilana eta santri teh ditawaran kawin jeung anak raja minangkana mah ngaranna si Ucup aya Ucup di dieu Udin atau Udin saha tuh Otib Otib Jaed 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 Jaenudin eta siji Ucup balik masantren ditanya Cup maneh daek teu kawin jeung anak raja nu mana anu kamari cenah mun kawin paeh Cup daek teu kedeng sabab santri istikharah heula alhamdulillah si Ucup mikir zikir berang penting biasana zikirna bener la ilaha ill beda karena malaweung paeh moal dan nuti heula pararae sih Masya Allah tabarakallah Cup kumaha isukan menang keputusan ma bebejah heula ka mana ma Ucup rek kawin jeung anak raja cek mana pan nyaho nu ti heula pararae Cup Aisyah teh hideung apa henteu aing ripuh mah sentenkeun sia teh tibang kuli nandur tibang kuli milihan limbah keur nyakolakeun masantenkeun sia enak ke 10 tahun sia kudu ngajar ngabdi ke masyarakat sia malah kawin jeung anak raja keiskuan siapa ya kumaha Cup sia teu nyaah ka aing apa ibu saur Pak Ustad Hasan oge kaitan jeung masalah takdir qodarullah jalma mah nalika di rahim indung dicatet di lauhil mahfuz naon eta jodona patina bagjana cilakana mautna terus kumaha insyaallah siap kawin jeung anak raja susu datang heureuy kiai bohong ulah dianggap heureuy pas susunya leutik panas tapi ka mana tadi si Ucup bebeja ka indungna mak siap Ucup paehnya paeh atuh Masya Allah tabarakallah si Ucup
dikawinkan jeng anak kerajaan nganterna eueuh hiji genu bunga eueuh hiji genu senang kabeh ge sararedih si Ucup bae nu teu lapay asana mah Ucup bae si Ajuh bahasan ngilu nganterkeun si Ucup teu hideung nu teu lage pae si Adok duk malah daek kawin jeng anak raja. Masya Allah ibu tabarakallah, pernikahan pun terjadi. Bapana Ucup uih, indungna Ucup uih, Pak Hasan uih, Bapak Mantri Parjo uih, dikupingkeun tiga jauhan uih sorakohkol. Sabab sorakohkol eta identik jeung ciri bahwa minantu raja pae. Ternyata si Ucup selamat, bapana ge ngintip, rajana ge ngintip. Iya minantu aing teu pae boga ilmu naon. Masya Allah si Ucup teu asup kamar, si Ucup cicing di hareupeun panto kamar bari zikir. Naon zikirna? Paeh moal, paeh moal, paeh moal. Aman sapoe, dua poe, tilu poe cek si Ucup palebah dia ye meus meujehna pamajikan kacida gelisna. Aa iya ii hayang ee nya neng sakedap. Masya Allah nalika si Ucup nangtung rek siap gencatan senjata senggol-senggolan arti si anak TK eta ti juru kamar, ti juru kamar ima juru panggung keluar makhluk makhluk Masya Allah tabarakallah jin non cenah jin ada jin nomor berapa jin nomor berapa jin non sek jin eta hei Ucup siang geus kawinnya ke kapogoh aing cek si Ucup ento jin wah sia kawin suwer ento wah sia kawin suwer ento wah eta jin ternyata ento bisa maehan eta si Ucup sabab si Ucup encan ka encan kawin can di toel-toel acan eta jin bingung kudu kumaha carana ngabinasakeun eta si Ucup ya Ucup geus lamun kitu carana mah jeung kula urang jalan-jalan ka mana kumah kula bae si Ucup dicekel beuheungna diasupkeun ka kantong jin nongtot huluna kos manuk peking hiber ka langit ka Jakarta tuh Cup tuh aya kapal di Bandara Soekarno-Hatta tuh Istana Negara tuh aya Jokowi tuh Cup. Wah, Masya Allah si Ucup teu mabok-mabok acan malah resep cek jin. Namun kitu carana mah berarti si Ucup ku dibawa leuwih luhur ka langit. Dibawa leuwih luhur ka langit. Cus. Di langit aya malaikat keur wiridan. Di langit aya malaikat keur wiri. Naon wiridanana? La haula wala quwata illa billahil aliyil. Sakedap netra si Ucup ejeng jin leles leles nama jin si eta jin teh murag deka bumi pingsan si Ucup hudang tiheula kulisik weh wah aing teu kuna naon yeuh sabab aya di kantong jin tapi jin masih ping tapi surti tidinya si Ucup buka keyakinan nah berarti patalukanana iya jin iya raja jin ku bacaan tadi la haula wala quwata illa billahil aliyil. Wah beres ya si Ucup lupat ke pamajikan anak neng datang senggol-senggolan gencatan pertama sukses luar biasa tepat sasaran alhamdulillah. Reka dua kalina jin hudang pas datang Ucup siakes kawin jeung kabogo aing cek si Ucup la haula wala quwata illa billahil aliyil aji gelepak ragak deui eta jin
si Ucup babak kedua senggol seng. Eh, alhamdulillah rekat tilu kalina jin hudang deui si Ucup macalah haula bari jeung tutunjuk di leungeunna nunjuk di luhur jeung nu handapna nunjuk di luhur. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Masya Allah tabarakal. Ibu sok macalah haula sapoe barakali amalan fara malai malai. Alhamdulillah. Ibu, tujuan ibu dongkap ieu ka pangaosan teh naon sih? Naon? Raragana, raraga naon? Maulid, tepat. Naon deui? Silatura, talabul ail. Sabab lamun urang silaturahmi, yakin urang bakal loba dulur duit-duit wae. Karena uih pengajian urang ngarap munamina doa. Masya Allah duit-duit wae. Ibu, ibu terang teu makhluk naon anu paling sibuk nalika dibabarkeunna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Terang teu? Henteu. Wartosan tong ayeuna asiap. Ibu, oi, ciri tahu ini tuh paparan gitu. Oi, ibu, ada makhluk Allah yang sangat sibuk ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Siapa? Mereka malaikat. Saha ibu? Malaikat. Malaikat diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, ya Jibril, gunakan pakaian kemuliaan untuk dirimu. Guna untuk apa? Menyambut kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Malaikat Jibril geanggianana dibarukeun, dienggalkeun ku kepakaian kemulia. Lain jubah model kumaha, lain artinya pakaian yang paling mul untuk menyambut kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Ya Jibril, aya naon sia ta? Angeun kahujanan. Kajeun nek dibungkus-bungkus atuh. Oh, meja sing merobot. Terus gantong ieu teh. Ieu teh rek ngaji pareng nguruskeun angeun. Ya Jibril, bukakan pintu surga, undang semua bidadari-bidadari, ribuan jutaan bidadari turunkan ke Mekah untuk menyambut kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gunakan pakaian kemuliaan, gunakan perhiasan intan mutiara, karena sangat mulianya kekasih Allah baginda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril, kumpulkan roh-roh para aulia Allah, para rasul, para nabi untuk menyambut kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Malaikat sibuk ibu. Kacida atohna, kacida bungahna. Bahkan ibu, ibu terang teu Abu Lahab yang masuk neraka karena dia punya yang namanya kegembiraan ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir. Setiap hari Senin siksaannya Allah tunda. Syubha, syubha ibu. Ditanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapakah umatmu yang engkau dambakan, siapakah umatmu yang paling engkau cintai ya Rasulullah? Apakah sahabatmu? Sahabatku
aku cintai, tapi ada lagi kaum yang lebih aku cinta. Apakah keturunanmu? Mereka adalah kesayanganku, tapi ada lagi kaum yang paling aku cintai. Siapakah ya Rasulullah? Mereka adalah orang-orang yang tidak sejaman denganku. Mereka jauh ratusan tahun denganku. Mereka tidak pernah kenal dengan diriku. Mereka kenal dengan para gurunya, para ulama-ulama. Mereka mengaji sehingga mereka mencintai diriku. Tiada lain dan tiada bukan adalah kita semua. Insyaallah kita semua yakin pada malam hari ini bukti tasyakuran kita kepada Allah memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicatat menjadi amal kebaikan sehingga kita semua mendapatkan jaminan mendapatkan syafaatul uzma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teruskan. Yes, ngaji mah ulah serius wae. Reina ayu ngaji nah supaya orang balik teh mawa amplop astagfirullahaladzim. Teruskan. Ari ibu osok nyeri hati teh. Sok kesel. Jengkel. Jengkel. Kasal laki osok jengkel. Oh. Ibu, eta teh penyakit hati. Eta teh penyakit hati. Penyakit hati itu bukan hanya hepatitis B. Penyakit hati itu bukan hanya hepatitis C dan A dan sebagainya. Peradangan pada liver. Bukan itu saja, saudaraku. Ada penyakit hati yang sulit untuk disembuhkan. Yaitu penyakit hati orang kebluk ibadah ke Allah. Ibu hoyong terang ubarna. Hoyong terang ubarna. Ubarna dinyanyikan entong. Make lagu kajen. Kajen rek disawer moal. Moal dinyanyikan pisan. Nyatu 2000-2000 itu teker meli pasir. Ibu, ubar hate anu lima urang deres make lagu es lilin. Tong disawer. Tara biasa disawer. Tara biasa saeutik. Anu boga handphone, handphonena dikaluarkeun, dihurungkeun flashna, hiasi pada malam hari ini dengan bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo. Henteu bogaan handphone kaciri, mama baterai atuh. Subhanallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama ilmi illahi salatan daimatan bidawami murkillahi sadana yo Allahumma sayyidina atau calangap-calangap aja. Singka beli inovasi baru. Ubar hati etah ayah lima perkara. Kahijina maos Quran jeng manana. Kadua salat wengi lakonana. Katiluna jeng nu soleh kumpulana. Yo. Allahumma salli ala Muhammad
dama bi ini lenyu salatan daimatan bidawan memurilani kaopatna kuat nahan dina lapar kalimana zikir wangi anulila salah sahijina lamun bisa dilakonan insya Allah Gusti Allah ngaijabah yo sedena Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi lahi sholatan daimatan midawah mimukillahi daimatan midawah alhamdulillah numasihan artos berem didoakan uih tidia enjing kapeser pajero baru amin numasihan nuh biru tapi nilainya sarua didoakan karena dua lembar mudah-mudahan isukan sing kapeser inopa baru dua amin alhamdulillah sukanya diijabah itu kan ayah makom ijabah lamun urang ngadoa tengah wengi qiyamul lail sangheuk hudang nage sang di dieu 40 jalmi langkung bari jeung turun hujan di dinya aya maqom ijabah anu teu mere mudah-mudahan didoakeun sing sehat-sehat teh nya alhamdulillah tuh didoakeun meuli mobil geuning mantri nya tuh hayang doa anu hade embung mau modal teraskan teraskan ibu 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 lamun ibu leres cinta kasalaki nyaah kasalaki saling dukung tanggung jawab salaki kacida luar biasana ibu ayat tilu golongan jalma anu tertunda lebet ka surga anu kahiji budak anu doraka kanu jadi idung bapakna anu kadua dayus la yadkhulul jannata dayus nyote dayus salaki anu henteu boga rasa ting buruan pisan kanu jadi pamajikan contohna atuh tri lamun pamajikan kaluar imah make you can see nyoto you can see ari you kamu can dapat si melihat kamu dapat melihat kelek kanu bau haseum namun aya pamajikan make deblang deblang kutang doang salaki henteu nyaram salaki henteu ngahulag neng era atuh ku tatangga lain saukur ku tatangga Allah ningali eta salaki dayus aya nu kitu aya tutupan teboga tiung atau karung-karung goni ya ayyuhan ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara masya Allah beban salaki kacida beratna sabab ibu punten ibu bapak ngagaduhan putri bapak ngaduhan putri sate acan dinikah ken kanu jadi minantu naon rupi akhlak keburukan eta tanggung jawab menjadi bapak tapi nalika ijab kabul saya terima nikahnya pulan bin pulan dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayarkan disitulah semuanya tanggung jawab seorang laki-laki subhanallah
Gitu. Jadi karidoan Allah kumantung karena karidoan salaki. Kata Allah, kalau saja makhluk boleh kau sembah, sembahlah suamimu. Tetapi la ta'ati li makhlukin, karena tidak boleh menyembah makhluk. Ibunya kasalaki hudangkeun ari peuting. Kang, cek Ustaz Hasan oge. Urang teh memang hirup teh ripuh jeung ripuh. Makana kudu didukung ku doa. Doa akang teu dijabah atau doa neng, sabalikna doa neng teu dijabah, akang ngadoa, duanana teu dijabah, yu urang ngadoa, mudahan isuk jaga neng ge teh urang teu dijabah ku Allah, hutang kabayar, emo kabayar. Insya aya nu boga hutang emok aya? Aya? Wih ti dieu mudah-mudahan Allah kersakeun ka urang sadayana wa tarzuqhu min haitsu la yahtasib urang kenging rezeki anu teu disangka-sangka insya alhamdulillah udangkeun pamajikan wake up my darling wake up my darling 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 nu modar teu eling-eling udangkeun nya udangkeun pamajikan nya neng udang ayu kang penting ayah nama orang tetas pengawasan itu pengawasan teh orang teh titah ibadah ka Gusti Allah dinawangi saur Bapak Ustaz Hasan ke wa minal laini fatahajjud bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Di sepertiga malam ada maqam mahmuda. Ibu ngadoa ka Allah, udangkeun pamajikan, udangkeun salaki, yuk ngadoa. Si horeng teh pamajikanana keseleun eta ka salakina, udang-udang hayang curhat ngomong wani henteu ka salaki bari ngadoa. Kang aminannya urang ngadoa. Cena cek ustad ngadoa teh kudu make perasaan ikhlas kumacik bari cerik tenanaun gening bari cerik eta si Siti lamun can dipangmelikeun HP lamun can dipangmelikeun kuota lamun can cerik gening can dibalikeun ku akang heuh bener oge heuh segera ngadoa jam setengah tilu ya Allah ya Rabbi si Siti pamajikan anak rumah tangga jeng manehna ya Allah tadi lemana ditukangan ya Allah tilaletik tingora nepikin ke aina gesboga encu ya Allah ngadu abik kusi kunaan siate balangsa kusti usia mengadu atik itu kalah curhat tu beres siama aing gantin ngadu a salakin maju pamajikan tah mundur aminan kusia siap. Ayo tukang barang manten siap aminannya oh ayo tuh mang wis hei itu tukang kang daun geuning eta mah kos lagu dangdut dengekeun ku sia doa eta ge sarua amin amin sing dijabah kang tolonglah hambamu amin dani sengsara sengsara karena cinta tepuk tangan semuanya yang japati kang etama lain doa naon etama asep irama naon lagu dangdut bubar Masya Allah ibunya kasalaki hudang kengkang ibadah penting urang ngadua ke Allah insya insya ibu boga anak lalaki boga anak lalaki sok ka masjid subuh ka masjid peting sok udang naon ibu ada salah satu pemuda yang luar biasa
Ketika menjelang waktu subuh, dia mandi. Dia menggunakan pakaian yang bersih dengan wewangian, dengan niat untuk berangkat ke masjid menunaikan sholat subuh berjamaah. Tetapi di dalam salah satu jalan dia terjatuh, gubrak ragak ibu. Sudah terjatuh, anak muda kembali ke rumah mengganti pakaian, mandi dulu, mengganti pakaian yang baru, menggunakan wewangian berangkat kembali ke masjid. Sebelum sampai ke masjid, kembali terjatuh. Dia kembali pulang, mengganti pakaian lagi, menggunakan wewangian lagi. Dan yang ketiga kalinya, ketika dia bertemu di tempat jatuh semula, dia bertemu dengan seorang kakek-kakek membawa lentera. Naon cenah? Lentera. Lamun ayeuna mah batre. Lentera. Cempor. Bertemu dengan kakek-kakek. Jang mereka mana? Ke masjid bah. Ayo diantar ku bapak. Bapak mereka mana? Dek nganter ujang. Antar ke masjid. Nepi ke hareupeun lawang musola. Ke lawang masjid. Cukup di dieu nyajang. Mangga bade sholat subuh mah. Ari aki moal sholat subuh. Moal. Gening pan wajib ibadah ke Allah mah. Apalagi sholat. Sabab kaula lain manusia. Bapak saha? Kaulah setan. Setan bu. Nah anjeun setan. Bet daek nganter kaulah datang ke masjid. Padahal setan usahana supaya jal mengagoda. Ulah katangkal urang daek ibadah ke Gusti. Tapi nah anjeun daek nganter kaulah nepi ke masjid. Ketahuilah hai pemuda. Eta setan ngajelaskeun. Pertama, ketika engkau berangkat ke masjid dan engkau terjatuh, akulah orang yang menjatuhkanmu. Itu cek setan. Lalu ternyata engkau kembali lagi dan disitulah Allah anugerahkan kepadamu ampunan untuk kedua orang tuamu karena engkau terjatuh dengan tujuan ke masjid. Balik deui. Dan yang kedua kalinya engkau kembali terjatuh, disitulah Allah memberikan pahala, menganugerahkan kepada dirimu tetanggamu yang sedang terlelap tidur, Allah ampunkan dosanya. Dan yang ketiga, ini yang aku khawatirkan, karena ketika engkau jatuh yang ketiga kalinya, maka disitulah Allah menganugerahkan ampunan untuk orang sekampung. Ya budak murah tetap ke masjid ongkosan bu, ongkosan. Sabab eta manfaatna ke diri orang oge aya insyaallah. Osok ke masjid salatu khairan minan naum tu salat kita naun-naun. Masya Allah ibu. Insya Allah wih ti dia orang tambah taat ibadah. Insya adalah satu nasihat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah. Ibu, ini nasihat yang sangat luar biasa. Ibu, ketika kita menemukan seorang yang alim, ketika ibu bertemu dengan orang yang luar biasa ilmunya, maka akuilah oleh diri kita, betul dia lebih hebat ilmunya ketimbang kita. Kita tidak punya apa-apa, tidak bisa apa-apa. Satu, ketika kita bertemu dengan anak kecil, namun orang panggil jeung budak leutik, akui dalam diri kita, akui dalam kalbu kita, anak kecil ini masih suci, anak kecil ini masih bersih, tidak berlumuran dosa seperti kita, dia lebih mulia daripada diri kita. Bahkan ketika kita berjumpa dengan orang kafir sekalipun, jangan jumawa, jangan mentang-mentang kita merasa ibadah kepada Allah dengan taat, boleh jadi menjelang kematian dia mendapatkan hidayah, mati dalam keadaan husnul khotimah, dan kita merasa jumawa taat beribadah, boleh jadi kita ditakdirkan meninggal dunia dalam keadaan su'ul khotimah. Na'udzubillahimin, na'udzubillahimin. Masya Allah,
cekap. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hatur nuhun ka Pak Kiai. Pak Kiai Dede Rukmana Eskep. Karena ceramahna alhamdulillah urang sadayana nampi ilmu na Pak Kiai, barokah insyaallah. Ku abdi dicana kesimpulan aya hiji hadis Nabi kieu cenah, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Anu hartosna, sayangilah apa yang ada di bumi, maka niscaya penghuni langit pun akan menyayangimu. Hadirin rahimakumullah, satu acana dilanjutkan karena acara salajengna. Abdi katitipan pesan ti panitia supados ulah wakabubar nya. Komo anu dilebet mah ulah wakabubar, ulah wakamana-mana. Urang parasmanan heula, urang tuang heula nya, urang makan. Kitu Bang Inten. Kitu. Oh, mohon santapan jasmani cenah kitu. Kangge acara salajengna nyaeta acara terakhir doa sareng penutup. Anu mana bade kusim kuring diborongnya, gitu Bang Inten. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Mangga diangkat tangana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya kafiyal muhimmat, Allahumma ya syafiyal amrad, Allahumma rizqna rizqan halalan tayyiban kathiran wasi'an mubarakan fihi. Ya Fattahu ya Razzaq, ya Fattahu ya Razzaq, ya Fattahu ya Razzaq. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Allahumma rizqna ziyarata baitikal haram, Allahumma rizqna ziyarata baitikal haram, Allahumma rizqna ziyarata baitikal haram. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati bil Quran nas'aluka al ijabah wal barakah. Al Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sekali deui ka para jamaah sadayana teu kenging kabalubar nya kitu. Tisim guring sakitu bae hapuntenna bilih aya lepat boh eta anu nyeredet, anu matak nyeredet kana hate ngabelentrang kana tarang. Sakali deui hapuntenna. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.